lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Udah pada sawer, kantun ayah di dinya. Di bawah di link saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana jenten hiburan kanggo urang sedayana. Ku kituna urang prung. Kan ilaharna lamun aya nu gering lantaran pagawean deungeun heg teh aya nu ngubaran. Peuting kaduana kudu bae datang anu maksud rek nyeun tindakan anu leuwih hebat. Kitu anggapana pamajid dina mangsa harita. Mitra harita teh bulan masih tacanembongan, ukur bentang-bentang nu tingkartip bangun nu jauh naker, angin peuting nu digelebugkeun di tengah laut nebak ka darat nu ngagiringkeun reungit nu nyarumput di rawa-rawa. Lambat-lambat ombak ci laut eureun kadenge gegelegeran. Lambak maneuh anu sandeng-endeng tempat ngagegeuhna nyeroro kidul nu katebeh wetana. Sedang nu katebeh kulona mah nyimas ratu mayang cinde. Cenah cek dongeng mah. Kaayaan peuting harita di warungna mah emot bener-bener tiiseun nu ngaradon mondok ngan aya tiluan. Sarena pagulung-gulung diburuan ngajugruk dua mobil taksi pot milu eureun. Ngajugruk dua mobil taksi pot milu eureun. Supir jeung kendekna sarare di dinya. Baatu bari jeung tinggal galoler dina jok di jero mobil. Gumilar ngajepat dina pangsareanana. Ditungguan ku Aki Sidik jeung pamajid. Maemot jeung Nyarum sakamar duaan. Pak Uhi jeung Nusejen sagebruk pagulung-gulung di kamar urut Gumilar. Tah, dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Gelebu, angin ngahiuk asuk nebak sela-sela bilih. Mutuh matak hariwang jeng haringrang. Angin nyeor kawas nungawurkeun kesik. Dedengean worangan mah keak, keak, keak koreak jeng sik uncuing. Nuk ku urang lembur mah disebutna manuk jurig. Disada marengan gelebugna angin. Celek untep dina sukunan persis seperti peuting kamari. Peutingan datang na musibat anu karandapan ku Gumilar. Lok, lok, lok manuk teh disarada deui patembalan kawas nu mere totonden. Asa keungkeung teuing bapak, Gumilar setengah harewos. Sedang paromana gulisah, talasah kolese. Sing tentrem bae, kasep. Keun ayana naon mah, bapak nu bakal nyanghareupan. Pamajid gagadean hate sedengkeun gigireunana Aki Sidik siganu ngalenggut. Padahal mah masih keneh nyaring ka hate-hatena. Keak, keak koreak disada deui. Gelebug angin nebak. Soranna maniseah matakeung. Guluprak sadaya nu ngagulupra kana kenteng. Lok, lok, lok bungaok disada ngajauhan nambah keung jeung ketir. Tah, tah. Nyenggigir kasep, nyenggigir sarena, cek pamajid, bari tatanggahan. Akang, geura saya agi, pamajid setengah nyelingan kaki sidik, anu ngalenggut keneh. Gelebug deui anginnya, maklum tanah padataran sisi laut. Angin teh sama menapisan nebakan taya nu ngahalangan. Nyah Aki Sidik beuntah, nu disangkana nundutan teh horeng panonamah buringas naker. Kuniang hudang pindah kana lebah sirah Gumilar belah kenca. Belah katuhuna pamajid bari tatanggahan ngahapit badana Gumilar anu keur ngajepat. Kaayaan imah teh
parana kacida luhurna ari bilik-bilik kamar henteu nepi ka luhur ngan semet tengahna ditapelan we ku palang-palang awi di los atawa polos. Jadi upama urang di jero kamar teh sakurilina para imah bisa kabeh katempo. Ngan teu bisa nempo ka tengah imah lantaran bilik kamar teh luhur. Gulebug angin teh nebak deui. Soranna meropot metek-metekeun bilik. Barang jeung eta gulubrak di luhur disada deui saperti tadi. Kolewat belesak tina liang-liang para aya bijil. Sigana mah manuk kapinis dahideung lestrang. Belesat eta manuk teh nyamber kana kamar gumilar. Awas pamajid ngagerok. Awas, awas. Ngagerok deui beberapa kali. Ririh bari nyebat nyabetkeun leungeunna mitra. Manuk hideung teh tinggarilak serabet siet nyamberan deui kana palebah sirah gumilar. Tapi aki sidik teu cileureun. Rikat nyabet ku tasbehna. Manuk ngalegot deui bari ngajaul disabet deui ku leungeun pamajid mitra. Siot manuk teh. Hooh. Bae jiga nu wani pisan manuk teh, tapi ngadadak ngalegot ngajauhan. Teu lila kituna teh. Terus suat siot di tengah imah lantaran tasbih aki sidik eureun-eureun ngubang di luhur mindingan sirah gumilar. Waktu aki sidik ngeureunkeun tasbehna teu kapalire manuk hideung teh melesat deui ka jero kamar. Ngan hadena pamajid leuwih rancingeus manehna rikat nyabetkeun leungeuna waktu manuk hideung ngalegot ngajaul anu saterusna nuki rek nyabet ka handap aki sidik sakilat ngubengkeun deui tasbehna habak manehna teh si manuk teh kabeunangan koleab siga nu rek ragrag kolebat seak satekah pola rek nyabet nu ngajepat orok kaya aki sidik teh mere tempo. Terus manuk teh disabat deui nu antuk nang ngajaul ka luhur geblus kana liang para ngagulubrak deui kana kenteng. Jagi di dieu Kang. Abdi bade kaluar. Pamajid ngarewos. Curelat kaluar tinggon muruk ka dapur terus ngagajleng kaluar ngaliwatan panto dapur anu memang ngahaja teu ditulakan. Blik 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 di luar kadenge aya nu leumpang. Saterusna kadenge anu ngagebru terus blag-blug sadanu keur galungan. Dorok dok. Dorok dok sora pager kaseundak. Kitu jeung kitu we di pipir teh. Pinuh kosara-sora anu matak pikasabeureun nu borangan, mitra. Meunang meureun saparapat jam kituna teh, teu lila jep-jempe. Reket sadaya nu muka panto dapur. Hiuk angin asup ka jero imah. Nu aya di jero kabeh oge pada mengkek ambekan. Kulutrak pacenghul teh pamajid. Awakna boborot ku kesang. Manehna langsung nyampeurkeun ka kamar gumilar. Kumaha Ki Adi? Aki sidik nanya. Riuk beungeut nak pinuh ku kasalempang. Berkah Kang. Paingan, paingan hebat dageuning si bongkok nu jadi setanna teh. Walon pamajid bari nyerengeh. Kesang anu ngagarajag dina beungeutna disusutan ku leungeun bajuna. Heuh, urang mana eta teh? Tici Koneng. Memang tos ka sohor. Manehna mah tukang kaseundeuhan ku jalma-jalma julid. Taya ras-rasan ngahalangu nyawa batur teh sok asal meunang ruruba. Heuh, saha cenah nu nitahna? Aki sidik penasaran. Teu disebatkeun. Enjing we urang jorag ka tempatna. Heuh. Moal aya rambat kamalehna kitu heuh. Ki Adi, aki sidik sigap pisan nu ngarasa hariwang. Ah, moal panginten Kang. Tos serah bongkokan. Ayeuna mah saegeura ibakan we si Ujangna supados enggal jagjag. Cek pamajid bari ngegelenyu ngareret ka gumilar nu masih keneh ngajepat. He, cingan Ujang, hudang, hudang. He, kuat kira-kira na? Aki sidik nanya ka gumilar. Tehese kuniang bae gumilar cengkat nyanda kana bilik. Pas semona cenghar hegar teu sakara-kara ngan rada pias. Pias meusan loba teuing kaluar getih meureun. Ongkoh teu pisan kararaban sangu kapanan. Aduh. Rada leles kene ki, cek gumilar bari ngareret ka aki sidik jeung pamajid. Tantos, tantos bae, margi aya keneh tapakna. Numawi ayeuna kedah diibakan heula.
oge malar sagala rereget sareng kok kotorna kapalidkeun balik deui ka lautan anu tanpa wates wangan. Cek pamajid bari ngareret ka Aki Sidik. Aki Sidik unggeuk bari imut ngagalenyu tanda setuju. Mangsal hapi sabaturna adalah maemot nyarum memang tita dioge tacan sarare sarta kabeh pada nyaho sanajan henteu Sidik oge. Mitra kaum dangu timimiti datang manuk nurupana hideung suat seot di kamarna gumilar nepi ka ngadenge nu blag-blug tinggareblik di bibir imah anu teu beda we tinu keur galungan. Kabeh oge ngajejempe bari narahan napasna. Hate nating sareblak gegebegan yang hareupan kajadian nu luar biasa matak helokna. Maranehna ukur bisa ngadeg-deg bari ngadedengekeun saurang oge eueuh nu wanion ngomong sumawona mun wani kaluar mah jajaukeun naker. Mitra kaum dangu harita barang ngadenge di kamar gumilar recok-recok kunu ngobrol mimitina mah mangsal hapi ngawani-wani maneh kaluar ari blus ka kamar gumilar geroh bae ngarontok ngarasa bunga mireungeuh incuna geus bisa nyarande sarta ngobrol teu siga-siga nu keur gering geus kitu mah bus deui Arman jeung Pauhi tungtungna mah breg bae maemot jeung Nyarum ting kurunyung ting gona. Nyarum mah geus teu kawawa gauk bae bari nyuh baka tingku ngarasa bunga. Engkang. Alhamdulillah engkang. Bari nyuh kana launan gumilar. Nung. Tos ulah nangis. Tos aman aya nama. Gumilar bari ngusapkan sirah bebenehna. Kelanan ngobrol mah aya nama si Ujangna urang ibakan heula. Cek pamajid. Henam atuh. Kuat kira-kira na lempang Agus. Aki Sidik nanya. Ah, urang akod wae. Itung-itung budak sunat. Cek pamajid bari seuri. Mitra kaum dangu sanyana omongan pamajid teh lain lulucon. Puguh gumilar masih keneh ngarasa leles. Teu ngalobakeun deui omong. Rigidig bae gumilar teh digandung ku pamajid. Dibawa nurugdug ka Cipalebuh nu cayna ngagencelang herang. Baheula cayna ngagencelang teh duka ya namanya mitra da masih herang atawa tos kiruh siga walungan ilaharna kiwari. Cobi taroskeun ka urang anu aya di wewengkon walungan Cipalebuh da. Mitra sadatang na kasisi walungan mitra. Gejebur bae di mandian ku Aki Sidik. Di banjuran ku cai walungan malar bersih tina rereget jeung kokotor. Sesa pagawean jelema doroi hiri dengki jail kani aya. Beres mandi gumilar ka tembong na rada seger ayeuna mah. Kakuatan nana ayeuna geus pulih deui jag-jag belejag teu sakara-kara. Berkah kupang dua anak Sidik nu dibarengan kupitulungna Gusti nu Maha Kawasa. Dina balikna deui ayeuna mah gumilar geus kuat lempang sorangan ngajadikeun kakaget oge pikeun nu diimah mah. Kaayanana geus jag-jag waringkas teu siga-siga nu tas sudang gering. Nyampak diimah geus ngagelar bubur hayam jeung cai susu panas pikeun nyampakeun anu hudang gering. Kadaharan nu sajena atau memang geus ngajagrag ngaran-ngaran di warung kitu atau moal susah kudaharan mun rek ngopi atau rek dahar kari ngawadahan bae nyokotan tina da dasar atau hayang segala panas tinggal ngahaneutkeun bae di hawu anu salilana oge sinena mah burahai taya pareum-pareumna
sepeting eta mah di warung Maemot teh kawas nu pesta. Memang teu salah. Mestakeun gumilar nu hudang gering. Saimah-imah balaket cerakan dumeh geus lepas tina balai. Mitra kaum dangu setia, dina wanci isukna rebun-rebun keneh aki sidik pamajid gumilar jeng arman gesaget rek ngajorag si bongkok kapamatuhanana di Cikoneng. Disebut si bongkok soteh pedah awakna bongkok, lain lantaran pedah kuka kolotan da umurna matasan kolot-kolot teing. Lain bongkok meongen deh iya mah semu-semu bengkung. Taksiran bay melengkung tulang tonggong neti bubudak katambah ngadung kuku seleser ngaran aslina mah Irpai, lain bibit buit urang Cikoneng asalna mah di Cibeureum. Waktu babalen ka pamengpeuk prok tepung jeung Maijot nu ayeuna jadi pamajikanana nepi ka terus tetep renggenek gumbara di Cikoneng nuturkeun bujur nu jadi pamajikan. Ari pakasabanana nu ngabaku mah tani selang-selang sok nyieun gula kawung ka lemburna. Tempo-tempo sok ngajemprak di pasar dagang daun kawung. Ku kitu teak mah taya kabau kana naon bae usahana teh tara kukuh kana hiji pacabakan. Ngan aya matak hanjakalna teh. Nyaeta sok daek di kumahaan ku batur nurek gawe deleka kapada kaula, Mitra. Ngahampas nyawa ngahahangu umur batur sakadar nampak ruruba nutis sababaraha pangajina tukang teluh gitu merennya mun di Banten mah. Tedi catur di jalana aki sidik separa kanca geus ngambah jalan jajahan nu kacikonengkeun ngetrik opatan tegurung gusuh lantaran geus katurup yen anu rek dianjangan teh tang tu bakal kasampah. Pangpangna pamajid nu pinuh ku kayakinan yen si bongkok teh dina tilu poe mah moal waka udar ider kanu jauh paling-paling oge keur ngaringku ka ayeuna teh ngarasakeun ka nyeriina. Bus ka lembur Cikoneng pangeusina rada corengcang. Lolobana mah geus meriang ka pasar. Samborong tadi di jalan meningalit abawe lalaki taya nu lengoh nyelek ngegel aya nu rek dagang atau rek balalanja nyiar dagangan. Teu hese neangan imah si bongkok atau Pak Irpai teh Mitra. Sekali nanyakeun oge jol aya we nu nuduhkeun. Imahna rada mencil mangrupa panggung. Gede oge upama nurutkeun ukuran di kampung mah. Ngan edas imah teh cakueum pikakeungeun. Bilik-bilikna pinuh kuramat lancah. Moal buah perbawa nu ngeusianana jelema jail dengki kapana. Sampurasun pamajid pupun tenang. Rampes, un, rampes. Di jero imah kadenge sora awewe nembalan. Berai panto dibukakeun. Bener, saurang awewe geus aya umuran. Rada kagetin oge. Sigana mirengeuh opat lalaki sing jaranteng hareupeun panto. Ki Irpai aya kitu. Pamajid nanya bari suku mah sabeulah geus ngajengkat necek kana golodog. Aya. Nun, nuju udur. Naya pikeun saeunaon atuh.
Si awewe teh malik nanya. Nyari gering mah rek sekalian bae ngalongok, cek pamajit. Ah, namung sanggemna teh dinten ieu mah moal nampi tamu. Hoyong rareuh sapoe jeput mah. Moal nolak dianjangan ku kuring mah, bejakeun bae. Nu penting teh kitu, nu keur penting teh kitu bejakeun urang Cigodeg. Pamajit bangun keukeuh rek maksa. Teu hade pacental-central di luar, hiap bae ka jero. Kadenge sora lalaki rada peura, sorana si bongkok. Tuh geuningan, dianjangan ku kuring mah moal nepi ka tengahku. Cek pamajit semu seuri, kalacat kana golodog, sup ka jero imah dituturkeun ku nu tiluan. Ah, sakitu mah teu parna, Pai. Pamajid nyarita deui bari nyerengeh nyang hareup ka pribumi. Song ngajak sesalaman. Gumilar jeung Arman meni colohok mireungeuh paromana si Bongkok teh. Atuh da matak pikasieuneun naker. Eukeur mah beungeut nagaricu setengah berod. Turug-turug, biwir jebleh hideung balas nyisig. Panona dekok buringas tapi seukeut bangun kejem. Irungna bengkung semu beureum. Sirah dugul semu lanang ari beuteung bucitreuk ngabendeleh. Teu parna kumaha. Kahayang mah isuk deui wae. Loba keneh waktu. Tembal Irpai bari ngabalieur ngareret ka pamajikanana. Tapi ari leungeuna mah nyolongkrong terus mapai ka nu tiluan. Teu hade dilila-lila, Pai. Tog mol we yeuh. Pangna datang teh, kuring hayang geura nyaho. Saha jelema na nu nitah ka Andika teh, ha? Pamajid teu sabar. Saenya na mah. Manehna mah teu kudu dibawa-bawa. Lantaran ieu perkara geus ditanggung kabeh ku kuring. Pair-pai tungkul ngaruk. Heeh, cek Andika. Tapi cek ulama beda deui. Cacakan lamun Andika lain Andika ieu ku kaula geus moal dihampura. Tapi penting oge geus diparatkeun tah. Pamajid tandes. Numawi teterang. Duh. Da upami terang putra salira mah. Lah. Moal wani kuring teh. Hampura bae. Memang ti peuting keneh oge geus dihampura. Nu matak ayeuna bejakeun. Saha mangkelukna? Pamajid ngadesek ka Pairpai supaya wakca. Nah, rek diadukeun kitu ka nagara. Pairpai muringiseun naker. Moal, rek direngsekeun sacara lalaki. Pairpai ngahuleng sajongjongan bangunu mandeg mayong. Dibejakeun kumaha da manehna geus janji moal rambat kamale kana nitahna. Mana rurubanana oge gede deui. Ari teh dibejakeun ngarasa inggis ku pamajid. Tiba heula oge manehna geus ngarasa gimir ku ieu jago kolot urang Cibalieur teh. Geus kakoncara matih tampilingna katambah pangadatanana. Ngadek sakecekna nilas saplasna. Sanyana tuh. Segala sahinasna mun beureum tara nyebutkeun koneng nya kitu deui sabalikna cindekna pamajid mah tara bisa dibawa babalik setan ulin cai. Aki Sidik gumilar jeung Arman gawena ukur nyaksian bae teu pipiluun ngadu catur rebut carita. Sedang gumilar jeung Arman sajroning ngadengekeun teh teu wudu pating polohok bubuhan teu ngarti atawa utuhna. Ngan Aki Sidik bangun tehelok teh. Tehelok teu kaget ti tadi oge gawena ngan ukur mesem bari panonna mah rutret ka pamajid jeung ka Pairpai. Sanggeus ngahuleng salila-lila nyah si Bongkok cengkat ngareret ka pamajid. Pok nyarita meni horos-horos semu ngaharewos. Kesangna we meni ngagarajag tina tarangna. Putra juragan kusen. Ngarana saha? Pamajid sewot. Janggani. Urang mana?
urang dia itu tuh tina pengkolan oge katingali geding ayah imah weteh tuh walon pahir-pahir bari tungkul. Gumilar jeung Arman teu kira-kira ngaranjugna. Teu sangka seutik-eutik acan horeng sigani nu jadi bibit-bibit panyakit teh. Perkara nu dianggapna ku manehna mah teu sabaraha tapi ku sigani mah dijadikeun. Tangtuna oge manehna nyieun gawe fitnah nu saterusna ditungtungan ku gawe doroi jail dengki kaniaya. Nepi ka luas ikhlas minang saraya kanu sejen pikeun nyelakakeun ngalapati ka manehna. Kitu pamikir Gumilar dina mangsa harita. Tungtungna mitra jadi reuwas kareureuhnakeun. Beuh, sareatna upama teu ditulungan ku pamaji jeung ku Aki Sidik mah meureun manehna teh ayeuna geus nangkarak baeud jadi korban fitnah anu kacida kejamna. Mitra kaum dangu kahayang mangesal hapi mah perkara anu aya sangkut pautna jeung Gumilar teh geus bae ditutup lantaran pamikirna salamet geus atuh nu boga dosana nyaeta pahir-pahir geus ngaku kana kasalahanana sarta geus ikrar minta dihampura sagala. Boga pikiran kieu soteh pokona mah geus hayang geura mawa incuna rek dipintonkeun ka indung bapakna. Bisi ngalilakeun teuing waktu. Nu di Garut mah meureun geus teu sabar ngadaguanana. Tapi ari pamanggih pamajid mah beda deui. Keukeuh kudu direngsekeun heula jeung nu jadi bibit buit ulon-ulon nu nyieun kajahatanana nyaeta si Gani. Lantaran waktu tiheula ngajorag si bongkok teh. Terus harita keneh ngadatangan Imah Haji Kusem mitra. Tapi nu didatanganana keur nyaraba ka Cikelet. Pamandegan pamaji dikitu teh disaluyuan ku Aki Sidik jeung Kiraksa nyatu kapaksa. Masalah hapi nurut. Mitra aripikeun Gumilar pribadi nya condong kana pamandegan pamaji. Lantaran saupamana teu direngsekeun jeung si Gani sorangan tangtuna bakal jadi mumusuhan nu kapanjangan gitu. Heuh ceuk Gumilar teh lamun teu direngsekeun mah ieu bisi aya buntutna bakal panjang ieu teh. Kitu mitra. Keur manehna teu nanaon da puguh jauh tapi pikeun Arman sobat dalitna pan antara Mancagahare jeung Cikoneng teh apan pade deukeut. Saban waktu oge bisa patepung. Piin diteun deui ka Cikoneng ditangtukeun bisa mingguan deui dibere dangka bisi Haji Kusen rada ngampleng di Cikletna. Atu aya waktu oge pikeun Arman mawa Gumilar ka lemburna di Mancagahar nepungan indungna sakalian Arman pamitan lantaran rek milu ka Garut. Mitra. Pikeun biureh nyaeta indungna Arman teu jadi halangan. Komo sanggeus kanyahoan Gumilar teh lain ngan ukur sobat tapi oge bisa lakieun nyarum nya leuwih-leuwih bungah na ka Arman jumurung bari teu petot-petot mamatahan. Salila aya di panyabaan teh ulah carekeun nu mawa cenah. Ulah picarekeun nu mawa sing bisa mawa awak. Ah pendek nama mitra papatah hiji indung ka anak. Sagala diceritakeun, sagala dipapatahkeun teu kalis anak geus gede da kanyah mah tetep nganteng. Pidua poyeun indit ka Cikoneng. Gumilar Arman jeung Nyarum baralik deui ka Cigodeg. Pikeun Gumilar mah rada harandeg oge. Sahanteuna jongjon rentetan jeung buah hate kalawan tayanu ngisi kudi.
sama menak pisan ngebrehkeun si hate ari nyarum nyakitu keneh malah make nalek sagala bisi di jungjun bisi jungjunan jalir janji salah tina subaya. Geget dedeh soteh keur pade deukeut geus jauh mah biheung inget biheung moal ngaran-ngaran lunta ka jauh turug-turug ka kota pisan ditalek teh gumilar mangan ukur imut anu pok teh ngawalon teu direka titi renggi basana teh basa jan pisan. Kaya bayana yum Kang Uma mau luncat mulang sing percanten engkang mah pantang upami kada jalir janji mung di kota mah saurna seueur kembang rosa laligara Kang. Kumaha yum? Mohon mung di kota mah saurna seueur kembang rosa laligar angsina nyambuang teh tiasa micut bang bara sareng nyiruan. Nyarum nyari tanah pinuh kusindir sampir. Memang laras gelis. Namung dahangkang mahasanes bang bara atawa nyiruan anu mawi teka pincutku kembang eros engkang maka pelet kupus parema atau nabi kumalati di sisi jami. Seueur pusparema mah engkang dikontrakan oke pabaratak malah ayah aku anu namina pusparema oge anu nepi ka ayeuna tara komentar deui akang duka kunaon sebabna pangeten timburu ka abdi eta teh kang. Walau Nyi Harum ngagelenyu mutuh matak ting sariak ting sarablak kawantu imut pangirut nyarina mata ka pati-pati. Atos bae gelis tekeda janten emutan anu tara komentar deui mah anggap bae cucuk rungga. Tembal gumilar bari ngareretan kanu tos manco tapi tara komentar sareng ngalaik terus pok namahena cumarita deui. Umaya teh cager. Kieu nuh anu biasana sok melet mah mung hiji puspareuma anu cedihan malih kangkang oge kungsi ngabaeudan. Gumilar malas ngagelenyu. Nah ada yuyu mah tara melet barain teuing teu marantun. Nyarum ngajenggilak. Mohon tapi engkang nu kapelet. Cek Gumilar tekebat nyaritana ngan kerawak bae nyekelan leungeun Nyarum anu saterusna mah duanana pada jarempe ngawangun carita sewang-sewangan anu ukur kadua hate na anu nyaho talal bibir Gumilar antel kana tar Nyarum. Kita cek Gumilar begitu kan Nyarum tetelang ke jeletot nyiwit mimpin Gumilar. Aduh getek nung ulah kadinya getek bohongan tuh dah kurang tariknya kurang tarik aduh sanis kurang tarik nung tapi kirang kaluhur sakedik. Cek Gumilar bari ngarelet ka tukang dongeng pedah. Pedah iya naon jengkel. Nah naskah nabet ditambahan. Mitra kaum dangu setia nuluju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Nepi ka poe anu geus ditangtukeun nu opatan ngagereudig arindit ka Cikoneng. Di Cigodeg ayeuna mah ngan karimangsal hapi lantaran pauhi kiraksa katut Nyarum mah kamarina ge geus merulang ka kontrak miramare bisi lila teuing ninggalkeun pagawean. Nepi kanu dijug-jug kabeneran teh keur araya geus datang ti panyabaan. Puguwe pikeun Haji Kusen mah lain deui ngarasa kagetna kadatangan semah nu anjug tanpa rarapan. Ka pamajid memang rada-rada wawuh manehna teh. Ngan kanu tiluan deui yeuh sama sekali poekeun. Tapi pikeun si Gani mah kacidareuwaasna ningali Gumilar jeung Arman teh. Leuwih-leuwih ngarasa kagetna dumeh harita mireungeuh Gumilar dina kaayaan jag-jag belejag teh sakara-kara mitra. Teu loba codeka barang pamaji ditanya naon pamaksudanna ku Pa Haji Kusen. Deureug-deureug bae ku pamaji teh diterangkeun
es tuning diwincik wiji-wiji di pedardi benyerbeaskeun. Tayanu dikilungan, tayanu disumputkeun dijelaskeun eces jentre, tayanu kaliwat. Malah make diimplik-implikan segala bisi bae Pak Haji ngerasa ham-ham tepercaya. Bisa ki Pak Ki Arpai bisa Ki Irpai dicalukan pikeun dijadikeun saksi bisa. Atuh teu wudu Pak Haji kusen teh mani eureup geuneuk rai pias ngadenge dongeng pamajid teh. Rek teu percaya kumaha? Lantaran si Gani nu ti tadi nyaksian teh teu ngayakeun bantahan naon-naon. Iwal ti kalah ka ngeluk tungkul lantaran ngerasa boga dosa. Atuh mitra nyal bae mitra manehna keuheul. Keuheul kanu jadi anak boga kalakuan nirca samodel kitu. Tapi oge ngarasa teu ngeunah ku tindakan pamajid sapara kanca. Asa boga rasa dirina diwiwirang. Wirang dumeh kanyahoan kapetik nu jadi anak boga dosa. Siga pisan nu jadi kolotna teu bisa ngawarah kanu jadi anak teh. Jurung kunung Pak Haji ku senang tung. Panon molotot beungeut JR nyamperkeun ka anakna nu gawena tungkul teh beda wae ti buuk meunang mabuk. Gani, pokna nyentak. Naha bener sia teh boga kalakuan nu teu urus ah? Si Gani neuleuh polah bapana nu keur pinuh ku nafsu teh kalah beuki murungkut mitra. Awakna ngadegdeg geus asabek-asabek wae bokongna ditajong. Hayo sia ngaku. Mikir atuh sia teh. Benar atawa henteu? Pak Haji amarahna kalah beuki modal mitra. Sedengkeun si Gani tetap ngahintul teu daek nyarita. Mun leuleuy atuh saeutik mah Kang Haji. Disentak porongos kitu mah moal oge daek nyarita. Bu Haji mepelingan. Nyaritana dareuda puguh ti barang ngadenge katerangan ti pamajid oge panonna mah geus rambisa. Cicing maneh. Puguh didinya senusok ngogowai ke anak. Numatak jadi bangka warah kio yo. Pak Haji murang maring, sedang Bu Haji mah ngaleos ke kamarna, ngadon sumegruk ceri. Hayo sia nyarita. Bisi dibabuk sia tedek nyarita mah. Hah? Buru nyarita sia jampewe. Dibabuk sia tedek miwir mah. Bener sia teges minang saraya kasih irpai ha? Pak Haji makin nafsu mitra. Mingkin nafsu bae. Ampun abah. Hi ampun bah. Si Gani kalah cerik. Aeh nah kalah lewe. Nya bener sia mah hayang diwajak meren. Berita antap parah dengan habak-habak bae si Gani dijajak jeung ditajong. Ampun abah, tobat, ampun. Si Gani sasambat. Montong ampunan sia teu daek ngaku mah. Beri habak-habak deui si Gani ditajong. Ke heula, sanes kedah disiksa atuh Ki Haji. Kalah ka reksak atuh dihantem kitu mah. Pamajid kapaksa nyarek lantaran watir nempukeunana. Kapan lain disiksa hayang anjeun teh? Pak Haji merongos. Ih, ari Ki Haji, kuring mah lain hayang sangkan anak anjeun disiksa. Ngan hayang mereskeun supaya seterusna antara budak Ki Haji jeung budak kuring ulah memusuhan. Pamajid nembalan rada heuras, teu ngeunah ku ucapan Haji Kusen. Omong kosong sia. Moal ayeuna datang ngadoni ka bapana, lamun anjeun teu gableg niat goreng. Kalawan mawa batur satilu-tilu. Yeuh, Ki Majid. Kuring oge ngari da lain budak rodek hulu deuleuh. Haji Kusen beuki nyeuneu. Ae, bet nyangka nu lain-lain. Saur teh teu diukur-ukur, sabda teh diunggang-unggang. Na teu dipikir balukarna kitu. Nyarita ngan padu engap teh, ha? Rek maksud goreng mah Ki Haji, moal bet make mawa ngadongeng heula. Tiba lah oge si Majid mah pantrang ngalobakeun cacarita. Der bae ka bau-bau sungut. Pak Majid oge ayeuna mah geutina mimiti naek. Keheulanan, sabar atuh. Ari pada ngumbar amarah kieu mah moal nya aya kaberesan. Aki Sidik, Mairan.
Memang leres, Pak Haji. Sim kuring pangna dongkap sabatur-batur teh. Oh, sejak mereskeun pasendatan pun incu sareng tuan putra. Oh, supados ulah kamalinaan ngagugulung kawonan. Oh, nu parantos mah parantos we ulah diganggu gugat deui. Ayeuna mah nu hade sawalakeun teh kanggo bahan kapayuna. Oh, ulah dugi kasilih arah ngunek-ngunek komong ngayakeun fitnah jail dengki ka niaya mah. Cek Aki Sidik. Kanenge carita na Aki Sidik nu diucapkeun kalawan anca pinuh wibawa. Pak Haji Kusen tenembal. Najan nafsu na mah masih ngagugudug. Gek maehna diuk deui. Renghap, napas na kerep pisan kawas nu capek. Mitra kaum dangu, pamajid nya kitu keneh, sila ngajemprak manehna mah amarahna geus leler. Geus tembong itu ieu amarahna geus rerep mah galantang Aki Sidik nyarita deui, teu jauh ti maksud pamajid bieu. Pokona mah hayang ngakurkeun barudak supaya ulah katutulayan deui papaseaan. Ari bareng tenang mah puguh oge bisa kaharti. Pak Haji Kusen ayeuna mah narima kana kasalahan nu jadi anakna. Manehna oge sanduk-sanduk minta pangampura, rumasa geutah sarupateun ngagugu teuing nafsu. Geus kitu mah mitra beres weh. Sarerea silih hampura, silih lubarkeun segala kasalahan. Sigani nyolongkrong ka Gumilar katut ka Arman, patarema leungeun bari ngadegdeg meringis disaksian ku kolot-kolotna. Balik ka Cikoneng hampang himping, nepi ka Cigodeg mah mangsa lapi geus manco ngadago pinuh rasa curiga bisi kumaha onam. Tapi sanggeus ngadengi hasilna nu babadamian hatena bungangang oge, incuna salamet sarta nu dipimaksud bisa kalaksanakeun. Atu mitra poe harita keneh oge Aki Sidik jeung pamajid mah marulang deui kamiramareu. Waktu rek jung ninggalkeun teu wudu ngarasa berat, puguh kanyah geus nyangkaruk dina hatena. Leuwih-leuwih Aki Sidik ka Gumilar teh geus asa kaincuna pribadi. Atuh Gumilar nya kitu keneh, bari sasalaman teh manehna teu kuat nahan si panon ari ras ku kanyah jeung kabelana. Ulah miceun ka bapa teh jalu, ulah pelengles, longokan bapa ka Cibalieur. Cek pamajid waktu rek celak naik kana wahon. Tanya panginten bapak, upami abdi masih aya keneh umur mah, tangtos bapak teh ku abdi dilongokan sakantaran bari kasancang. Walan Gumilar. Heug atuh Agus, sing hade-hade di jalanannya ulah sambewara. Didoakeun ku Aki sing aya dina rahmat na tur salamet. Wiat salam we ka Ibu Rama nya. Empi heug atuhnya urang silih doakeun. Heh, papanggih deui meureun empi jaga meureun di alam kalanggengannya amun urang diparengkeun ku rumah kawasa. Cek Aki Sidik nyaritana darida. Kan ini teh tiasa nepangan heula. Si Rawun leungiteun deui panginten Aki. Sareng wiat we si colat Ki. Cek Gumilar. Bari ngabalierkeun beungeut na nyumputkeun rembayna si panon nu maksa kaluar tina juru-juru matana. Puguh oge rek ninggalkeun sakur nu mikanyah teh kacida beratna. Tong boro jeung manusa jeung sato oge ari geus kacoo mah teu budu matak tibelat. Heh, insyaallah jalu. Satungtung Aki kuat mah meureun dilongokan. Heg atuh, empi, uung. Aki Sidik gugupay ti luhur wahon. Nugas mimiti maju. Gumilar mah terus bae ngajanteng sakitu mobil geus teu tembong teh. Manehna masih tacan ingkah tina tempatna. Hatena rusras inget ka ditu ka dieu. Diinget-inget teh kalah beki nyosok jero.
tinimbang bisa dibangbalerkeun mah kalah kabeki ku malangkang dina bibir panon. Ras kaki sidik, kasih rawun, kasih colat. Ira bakal bisa tepung deui. Pokona mah ingat ka aki sidik anu geus sakitu ka kolotanana. Gumilar geus teu kawawa nahan cimata. Waktosna kabujeng Seep Mitra, cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang Sigotaka. Permios. Pokona mah ulah hilap, like, subscribe and komen laras pisan.